A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Liyajziyal ladzina sa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Alladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahisha illa lamam. Inna rabbuka wasi'ul maghfirah. Huwa a'lamu bikum iza ansa'akum minal ard. Wa iza antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqo. Artinya, dan milik Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Dia akan memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat jahat sesuai dengan apa yang telah mereka kerjakan, dan Dia akan memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik dengan pahala yang lebih baik. Mereka yang menjauhi dosa-dosa besar dan perbuatan keji, kecuali kesalahan-kesalahan kecil. Sungguh Tuhanmu maha luas ampunannya. Dia mengetahui tentang kamu sejak Dia menjadikan kamu dari tanah, lalu ketika kamu masih janin dalam perut ibumu. Maka janganlah kamu menganggap dirimu suci. Dia mengetahui tentang orang-orang yang bertakwa. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Puji syukur milik Allah. Bapak Ibu nu ku Allah dimuliakeun, alhamdulillah dina ieu saat ping sabaraena Bu? 18-nya. 18 Muharram. Nyebunya rada ngahulang ramun Muharram Bu. Da apalna teh Ramadan wungkul urang. Mun Ramadan ngitung kahiji, kadua, Muharram mah teu penting nyebunya. 18 Muharram tahun 1000. Alhamdulillah arapal kene. Tambah tahun, tambah umur berarti ngurangan jatah yuswa. Sigana sapalih matos dadareukeut ieu teh. Nah Bu, nu pang deuketna nu kolot nu anom Bu. Nu menigena leres pisan. Nu ngarasa maot masih jauh mah nu anom, dan nu kolot mah geus tinggal ngitung-ngitung waktu. Teu kedah diingetan maot ge geus apal, geus deukeut waktuna. Matak sararadar lolobana pangeusih pangajian mah anak-anak zaman dulu yang hidup sekarang. Mau disebut nini-nini Bu. Nah, jadi anak-anak zaman dulu itu baru dak jadul wungkul. Ku abdi kabungku disebut Bu jamaah bahagia. Nah bahagia pernah ngalaman ngora. Nu ngora tah siga MC bieu pasti ngalaman kolot teu. Cantang tuh ibu mah atos ngalaman ngora matak bahagia. Seluruh fase hidup sudah dilalui kan tuh hiji deui ibu mah. Naon Bu hiji deui teh Bu? Nah eta ngan tah kieu Bu ari maot mah teu kudu kolot. Bahkan maot mah teu kudu gering heula.
maut mah geus datang waktuna. Aya maut can waktosna? Wah eta mah can waktuna maut. Ah henteu Bu, maut mah tos waktuna. Kamari viral Bu, orang yang pola hidup sehat, makanannya terjaga karena atlet binaragawan Bu, katingali binaragawan mah Bu, otot kawat belung besi wajah asbes urat kabel gorde. Maut Bu katinggang barbel kan. Tuh gening katinggang nu kieuna geus teu kuat ngangkat 200 kilo langkung, teu kuat ka dieu Bu, potong beheungna. Tah eta teh pelajaran maut mah teu kudu gering heula. Nu gering parna dirawat di rumah sakit 2 bulan teu maot-maot nu ngantosan anu maot ti heula. Bahkan dokterna Bu maot ti heula. Dokterna maot ti heula. Anu ngurus geus bosen ngurus si ibu teh teu damang we 2 bulan Bu. Nu ngurusna dokterna maot ti heula. Tah makana Bu mun urang wangsulkeun kana pidawuh Allah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan mati dan hidup untuk menguji siapa yang terbaik amalnya. Surat naon Bu? Surat naon barusan? Tuh aya Al-Kahfi. Surat naon nu bieu teh? Al-Mulk. Pandi dia mah geus 36 juz atuh Bu, mah nya teu apal nu kieu Al-Mulk. Tah, Allah menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa yang terbaik amalnya. Tah, urang wangsul kana dasar Bu. Allah menciptakan kita bukan tanpa maksud. Naon Bu tujuan manusia diciptakeun teh? Nah, ya dasar pisan. Ayatna surat naon Bu? Adz-Dzariyat ayat sabaraha? 58. Tetiasa kirang ya. Ayat sabar kirangan atunya. Tuh 50 genep. Awas engke anu teu bisa ngajawab kunci ti ditu ulah hokan uih. Pokona mah yang bisa menjawab boleh pulang duluan lah. Surat Adz-Dzariyat ayat sabaraha Bu? Ya, tanggung jawab ibunya asli ieu mah. Allah berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiadalah Allah menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Tah Bu, ari ibadah teh naon? Al ibadatu hiya at-ta'ah. Ibadah teh naon? Taat. Jadi lamun urang taat ke Allah eta teh berarti ibadah ka Allah. Taat tunduk patuh kepada Allah eta teh ibadah. Kataatan ka Allah teh aya 2. Hiji ngawujudkeun parentah Allah atau melaksanakan perintah Allah. 2 meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ta eta Bu tuntutan ti Allah. Makanya ibadah itu bukan sekedar mengerjakan. Karena tolab itu tuntutan dari Allah 2. 1 tolabul fi'li menuntut untuk mengerjakan. Aya nu hara, aya nu wajib, aya nu sunnah kata Bu. Ada tolabut tarki tuntutan untuk meninggalkan. Aya nu makruh, aya nu haram. Makanya nu namina ibadah lain midamel wungkul. Ninggalkeun ge ibadah. Dulu pernah saya ambil contoh Bu. Melaksanakan sholat ibadah, ninggalkeun sholat ge ibadah. Leres tadi. Numen tiasa sholat, sok tes tiasa. Sekali deui. Dupi numen teh tiasaeun sholat tiasa. Tuh nya urusan tiasa mah tiasa. Kengeng teh sholat. Tah eta urusan bisa mah bisa. Dupi nu head tiasa saum mampu saum lamun saum kenging pahala atau dosa? Tah ulah kieu da euceum mah mun sapoe teh saum teh asa anu leungit, iman teh asa turun. Sapoe we euceum mah teu tahajud asa teu raraos mata euceum mah maksakeun we nuju head ge tahajud. Kira-kira kenging pahala moal Bu? Tah naha teu kenging pahala?
kulantaran teu taat. Pan ibadah mah taat. Ketika Allah perintahkan pidamel sok sanajan teu cocok jeung kahoyong. Ketika Allah melarang tinggalkan walaupun cocok jeung kahayang. Contoh, dupi parentah Allah seueurna cocok jeung kahoyong atanapi teu cocok jeung kahoyong. Ah, ieu mah bahaya di dieu. Berarti ibu mah jigana teh kapaksa ibadah teh. Kieu, Bu, da memangnya sih. Bu, ibu nganggo tiung cocok jeung kahoyong? Cocok ayeuna mah. Hiji buuk geus loba nu bodasna. Dua, awak sudah tidak proporsional, baheula body biola ayeuna bas betot. Tilu, kulit Bu dibedol geus hese balik deui. Matak lamun nutupan aurat teh cocok jeung kahoyong nutupan kakurangan. Matak ibu katingali gareulis we sok jangan kekolot teh naon da katutupan. Ti payun Bu simkuring aya uleman pengawasan di Jakarta Selatan naik ieu Bu kereta api. Da teu kaudagana motor Bu capek karena motor mah kana kereta we. Anu pahareup-hareup teh neangan anu murah Bu. Bu da nya Bu lain teh yang nu mahal bisi di amplopana saeutik. Anas gede kadituna balikna tak ngora abi teh gaduh ongkos pan riweuh mah nya bade leumpang Bu ti Jakarta ka Bandung. Anu mirah we Ustad mah tenang calik we. Hareupeun sim kuring aya nini-nini kolot. Aya Bu 45 tahun aya nu geus boga incu. Waktu cincai kene 45 malah masih kene rada anom kene. Ieu mah asli kolotna. Ti mana apal kolot? Buukna huisan. Make baju Bu sakieu ta beulahna teh tah hadi eta. Jadi pan beulahan teh katingali make kalung nazi. Apa nazi? Nah, kalung nazi teh anu kita. Kalung nazi duaan ibu-ibu teh hareupeun. Kira-kira Bu eta muslim sanes? Cantang tuh. Tah abdi bingung ieu teh. Bu, ari ieu teh mun ngajak bisi salah. Lamun disebut muslim bisi salah, disebut kafir ge bisi salah. Naha Bu kulantaran eueuh ciri kaislamanana. Pan kabayang budak sim kuring ge teu kabita melongo ge Bu. Henteu asli. Teu teu hayang ngeuna ge mun. Ieu geus koromod kieu geus kieu. Geus teu kabita Bu. Aslina Bu henteu aki-aki geus teu kabitaeun teu. Tah, ieu contoh Bu lamun nutup aurat oleh orang-orang yang mohon maaf Bu sudah berumur sepertinya tidak berat. Bahkan membuat orang yang kelihatan tua pun katingali ngora make busana muslimah teu percanten sok nukang. Anu nganggo gamis syar'i incuna anu yuswa 20 hiji jeung ninina 70 hiji sina nukang Bu. Dati tukang mah sarua. Ngan pelebah lempang katingali bedana. Alhamdulillah nini tah gitu Bu. Aing geus ngalieuk mah jangan ditanya pas wow beda Bu katingalina. Tah makana Bu syariat Islam teh Bu lobana mah teu cocok. Sigana Bu lamun ngitung-ngitung parentah nu cocok jeung kahoyong mah nikah. Keur mahayang diparentah tong boro-boro nu acan nu geus ge hayang deui. Ngan teu wani we. Tah kitu. Tah eta mah cocok jeung kahoyong, tapi tahajud cocok jeung kahoyong teu Bu? Henteu. Sok tunduh. Ngaji cocok jeung kahoyong? Henteu. Komo pangajian bada subuh bada isya. Syukuring pun anak ke. Udah kamu ngaji ikutan yang malam aja. Enggak cenah ngantuk. Kenapa? Enggak cocok dengan keinginan. Zakat, infak, sedekah cocok jeung kahoyong. Cocok. Hebat di dieu. Sabaraha ageng ibu infak lamun ibu nyandak artos 555.000 nu didapatkeun kana kenceng sabaraha? 5.000. Teu percanten jamaah di dieu mah teu. Nu 5.000 Noel gigireun gaduh 2.000-an teu. Eta nu 5.000 dihileukeun keneh kanu 2.000-an. Eta Bu anu tadi cocok jeung kahoyong teh. Hitung-hitungan kieu. Bu, kalau orang zakat infak sodakoh ngaluarkeun artos kengeng naon Ibu?
katembong pahalana tuh. Ibu nyanak artos 500.000 datang ke Borma, ke Suprindo, ke Jogja balanja ngarasa rugi tuh ibu. Komo di situ diskon gede-gedean. Kan rata-rata ibu itu orang-orang pede, pemburu diskon. Kajen gejlog 500 bu, kajen kukurlingan bu, beda 500 di udang. Tak ibu teh berhasil bu, mawa 2 keresek. Naon kasalak gina laporan, ya alhamdulillah turugi balanja teh. Naon diskon gede-gedean. Bapak gede pangbelikeun ka meja tah mungpang-mungpung diskon 80%. Pas dibuka eueuh kancingan kabeh kitu meureun bu pan di packing gitu tuh menang dibongkaran. Bu naha ibu teu ngaraos rugi kulantaran ketika ibu mengeluarkan uang 500.000 kengeng naon? Kengeng baranjaan. Ari ibu infak 500.000 menang naon? Nu jelas secara hukum dunia teu meunang naon. Ta ieu mah ku iman. Mata kulantan ku iman teh rada rese. Sok tingali di kencelengnya. Kenceleng anu masjidna berquran bersunnah we bu ieu teh. Kan luar biasa kurang kumaha atuh. Quran kursunnah mah bu anu apa anti bidah anti gitu. Dibuka eta kenceleng pangeusi panglobana anger 2.000 cing atuh cing anu nyuna mah 2.000 teuing. Matak sok rek angkat ieu Jumatan kasih mamahan teh ka ibu ke mah aya duit sabara 2.000-an tuh kanggo naon? Terima kasih atas pengakuannya. Kencelengannya tah gitu. Makanya bu tuntutan ibadah dari Allah yang harus mengerjakan malolobana teu cocok jeung kahoyong. Tapi aneh nu dilarang ku Allah cocok jeung kahoyong. Punten bu, nu muka aurat jeung nu nutup aurat bu, lamun budak remaja atanapi pemudi seueur mana? Ibu ameng ka osok jalan-jalan ka Braga wengi-wengi teu bu? Gusti nu agung nini ge bae aya loba nini ge. Nah Ustad apal osok Ustad ge hayang apal kali-kali mah. Jam 6:30 abdi jalan-jalan bu titung ti Braga titungtung ka tungtung. Hayang apal kehidupan di Braga peuting-peuting. Wengi abdi ngajak santri oge. Rengseng ngaos di daerah Lembang bu eta teh ngalangkung ka Ciwok jam 10:30 wengi. Ku abdi tuh tinggal di kegiatan pemuda urang. Nu motor kerame bu, wah digerung-gerung motor jam sakitu teh. Bahkan di daerah Braga tuh bu, saya pernah sholat subuh di Masjid Piadeg hari Ahad lah. Simkuring keluar titabu, pernah hayang ngahajakeun sholat di Piadeg sabara urang gitu. Sugan teh pinuh siga pengajian sampai teh satu sape teh pinuh. Nah atuh sahanu rek berjamaah kadinya pan orang tamu wungkul, bukan penasaran nabi yang sholat subuh kadinya. Ngalangkung bu ke jalan ceket jalan Braga ternyata eta teh bu jam 4 leuwih saparapat ngagarulung di ceket lain Indomaret naon lah dinya teh circle atau naon ngarariung pemuda-pemudi termasuk anu awen teh make sakieu teh bu. Ya Allah eta Gusti jam sakieu jelema rame keneh ieu. Tapi salat subuh mah areuweuh. Tah kitu. Nah bu nongkrong muka aurat boleh orang minum minuman keras ulah hese ngeureuna ge heuras mah es berarti minuman keras teh nu teh kengan minuman memabukkan bu ari keras mah teu naon budak takole ku urang cenah cair. Nah zina cocok jeung kahoyong da resep ningali aurat cocok jeung kahoyong tapi Allah teu ridho Allah ngalarang. Ketika kita termasuk hamba Allah yang ibadah kepada Allah siap taat cocok jeung kahoyong tapi Allah bendu Allah teresep Allah tidak suka tinggalkan itu berarti orang teh naon bu taat. Nah tadi Allah itu bu ketika menuntut manusia baik menuntut untuk mengerjakan atau menuntut untuk meninggalkan
Dalam surah Al-Baqarah Allah berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah itu tidak membebani seseorang kecuali atas dasar kesanggupannya. Baik ketika Allah memerintahkan atau Allah melarang, loyog jeung kasanggupan. Contoh, sah salat bari calik? Henteu. Sok cobaan ibu salat bari calik ya we. Allahu Akbar. Sah teu Bu? Henteu teu kenging. Pan abdi narosna sah calik salat bari calik? Teu damang, henteu nyebut teu damang abdi mah. Sah nu pokok henteu kan. Bari ngagoler sah salatna Bu? Henteu. Allah memerintah, Rasul memerintahkan begini, sholli qaiman. Salatlah sambil berdiri. Al aslu bil amri lil wujub. Dasar dari perintah itu menunjukkan wajib gitu. Kecuali ada dalil yang memalingkannya. Jadi selama tidak ada dalil wajib berdiri, lamun teu ngadeg teu sah. Teruskeun we ta ieu la yukalifullahu nafsan illa wus'aha teh. Fa illam yastati faqaidan. Kumaha lamun asmur asam urat? Tuluy aya jalma nu darah nanyak Bu, tiap ngadeg teh muter ieu teh aduh non partigo partigo muter aya ieu teh muter jag-jag tapi tuur nyorocot osteoporosis geus teu bisa ngadeg nepi ka lamun sim kuring ngaimaman ge Bu maca Bismillahirrahmanirrahim Qaf wal Qur'anil Majid. Da eta jel. Aki-aki biasana teh. Naon geus teu kuat lama ngadeg. Tah, nah Bu, ieu geus keropos tulang. Mata kamari Bu. Aya pada KM teh Pak Ustad, di masjid kita ini sudah seperti gereja sekarang. Bu, masjid geus siga gereja. Nah, pan rame. Muhun salatna geus darariuk na kursi. Apaan di gereja mah ibadahna ngalampar juga kieu. Henteu di kursiannya. Nya matak lamun di dia pengajian di kursian juga gereja. Nah, matak eta meniruas abdi, Ustad di masjid kita ini nampaknya sudah seperti gereja sekarang. Kunaon heuh tingali nu sarolat bari darariuk na kursi ayeuna mah. Artina usia naon Bu? Senior. Tah, untung Bu, sifat tuntutan Allah itu didasarkan atas kesanggupan. Teu sanggup ngadeg calik tuh. Nah, calik ge teu kuat. Geus tidak bisa menopang tubuhnya berbaring. Berbaring atau tidur Bu? Berbaring. Kengeng salat bari kulem? Teu kengeng. Bisi kengeng bari kulem jo kerek we. Bas gugah teh, assalamualaikum, assalamualaikum teu tiasa. Pa'ala pa'ala janbin, berbaringlah. Tidak sanggup berbaring kumaha bejaan tatangga. Salatan nih mah. Gitu eta. Tuh. Makanya prinsip syariat baik tuntutan mengerjakan atau tuntutan meninggalkan diukur atas dasar kesanggupannya. Nah, yang akan kita bahas hari ini teman Bu nembe mukadimah nu macan mulai ngajina ya. Ayeuna mulai ngajina mah ya. Kieu Bu. Kadang satu saat kita ada di situasi dan kondisi yang nggak bisa menolak Bu. Ketika tuntutan Allah datang, kita tidak mampu mengerjakan sesuai dengan tuntutannya. Karena orang tersanggup. Maka satu prinsip Allah menegaskan la yukalifullahu nafsan illa wus'aha. Makanya ada kalimat fa idza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum. Bila kalian diperintah mengerjakan sesuatu, kerjakan sedapat mungkin. Tak ieu mah Bu, sedapat mungkin ge henteu. Kenapa? Karena ada sesuatu yang dia tidak bisa menghindar. Nah, disinilah Bu kemurahan Allah. Allah tuh Ghafur, Maha Pengampun, juga Allah Rahim, Maha Penyayang.
wujud sayangnya Allah kepada kita, Allah melalui lisan Rasulnya, Rasul bersabda begini, innallaha wada'a an ummati. Dalam keterangan lain, innallaha tajawaja an ummati. Allah tidak menganggap sebagai dosa bagi umatku. Bila umatku melakukan satu kesalahan, tidak dianggap dosa. Karena 3 hal. 1, al-khoto. Kita lihat apa itu khoto. 2, nisyan, lupa. 3, wamas tukrihu alaih, ketika dia terpaksa. Orang pedar hiji-hiji. 1, manusia melakukan kesalahan. Baik bentuknya ninggalkan perintah Allah, atau melakukan perintah Allah enggak sesuai dengan SOP-nya. Tapi karena khoto. Atau bisa jadi dia melanggar larangan Allah karena khoto. Apa khoto itu? 2. Hiji, adamul ilmi, kulantaran teu apal. 2, bigoiri amdin, teu dihaja. Taitan disebut khoto teh. Hiji teu apal, 2 teu dihaja. Urang contohan. Ketika Uqbah bin Al-Haris menikah dengan seorang perempuan putri dari Abu Ihab bin Ajiz. Setelah menikah, ayah nini kolot kulit hitam datang. Nyapan nu disusuana geus nikah, bu berarti geus nini kolot. Manya bu nu kawin ari anu nyusuana karek 35 tahun, udah aneh bu. Datang, cek si nini teh, kalian berdua itu pernah aku susui. Jadi kumaha tuh? Uqbah dan istrinya, saya lupa nama istrinya, ada yang menyebut Goniyah kalau nggak salah, saya lupa tuh. Goniyah binti Abi Ihab bin Ajiz, bahwa dia dan istrinya sudah disusui oleh si perempuan kulit hitam iya. Berarti nikahnya kumaha bu? Nah, maka Uqbah bin Al-Haris mencari info. Naros ka ibu Ramakna. Ari leres, ieu teh sadora sususu jeung abdi disusuan ku si ibu eta. Ternyata bu, keluarga perempuan atau mertua anak tidak ada yang mengakui. Iraha, kami belum pernah melihat anak kami disusui oleh perempuan itu. Kumaha tah? Dan keluarga dia pun tidak merasa pernah disusui ku ibu eta, tapi ibu itu mengakui kalian berdua telah disusui. Kumaha bu tah lamun kieu? Nggak ada bukti. Aya teu bukti lamun saudara sesusu. Kieu bu, lamun orang nggak mengakui anaknya, nggak mengakui anaknya, bisa dites deh bu, tes DNA kan. Dulu ada seorang motivator yang super sekali. Pertanyaan Anda super sekali. Rame kan? Entong disebut bu, abdi mah disebut. Karena mah ibu super sekali. Ibu rame kan harita dia tidak mengakui anaknya. Kan gampang tes DNA. Ternyata bisa kan di rambut, pamit telepat darah bisa dicek. Ternyata ada hubungan. Dia memang anaknya. Tak abdi nu can apal, lamun saudara sesusu bisa dites ente. Nah dicek susu, nah gitu. Abdi can kahartos eta. Kalau sedarah, berarti kan saturunan ya. Apakah nah Allah bet ngaharamkeun saudara sesusu nah jadi sedarah gitunya. Pan aya urang jeung sapi mah geus jelas haram kan? Ya sapi. Ieu bet jadi haram teh kunaon? Apakah ini bisa teu dicek, Bu? Makanya dulu saya pernah nulis di salah satu majalah tentang hukum Bang Asi. Kan bahayanya Bang Asi. Jadi para ulama berbeda pendapat. Saudara sesusu teh nah kedah menghisap langsung, atau punten misalkan diasupkan karena botol atau dieut jadi saudara susu teh.
Karena aya kejadian ada seorang suami uwi damel aya susu uut nah hakir rasana cenah eta jatah budak urang diinum jadi saudara sesusu teh jeung carogena tentu deh eta mah geus gede jadi nggak ada alas ya kumaha jadi haram waktu jadi saudara jadi panggil dia istriku juga ibuku ada bahaya dia ibuku juga saudaraku tah bu wallahu alam ya, hanya bila Allah mengharamkan sesuatu mesti ada sesuatunya. Contoh bu, nikah sedarah itu biasanya anaknya tuh sehat. Itu hikmahnya kan. Nah ini saudara sesusu apa ya? Iya nak gitunya madorotna apa gitu saya belum tahu. Cuma kita sami'na wa ata'na saja taat. Nganu jadi masalah bukan tidak menerima bahwa saudara sesusu haram, tahu hukumnya haram. Ngan masalahna ieu eueuh saksi nu lain. Akhirnya Uqbah bin Al-Haris, saya baca dalam biografinya beliau tuh orang Mekah. Beliau lakukan perjalanan ke Madinah. Mekah Madinah kurang langkung 7 dinten perjalanan darat, jalan kaki. 450 kiloan kirang langkung. Menemui siapa? Rasul. Kurang bingung mutuskan bu. Dari keluarga besar eueuh anu mengakui si perempuan itu pernah menyusui. Kan bingung bu, itu kumaha status abdi pernikahannya ya. Datanglah kepada Rasulullah. Diceritakan apa yang menimpa dirinya. Tapi ternyata bu, jawaban Rasulullah simpel pisan, kaipa wa qad qila. Nya bade dikumahakeun deui atuh. Sebagaimana yang sudah disampaikan kepadamu beritanya seperti itu. Jadi kumaha tuh bu nikahna? Nah cerai entong? Mun cerai sah tuh berarti? Kedai. Cerai entong bu? Apa udah nikah ya gak? Mau lagi? Ima tos nikah bu? Ayah nini kolot kamu tuh saudara sesusu. Cerai bu? Berarti nikahnya sah? Lamun cerai kengeng rujuk tuh kengeng berarti kengengnya nya nggak cerai tinggal rujuk deh gitunya tah matak lamun sasusu berarti nikahna sah henteu dulu dia tidak tahu kan tapi setelah tahu pernikahannya sah tidak perlu cerai itu tinggal pisah we apaan teu sah nikahna ge ta eta mah paling naon penegasan saja dibatalkan nyebutnya. Nah, cuma masalahnya para ulama tidak hanya sampai di sini, Bu. Yang ditanyakan oleh Uqbah lain hukum menikah dengan saudara sesusu karena jelas dalilna teu sah. Tapi yang ditanyakan oleh Uqbah, apakah kesaksian dari seorang perempuan bisa diterima tidak? Itu masalahnya. Ternyata dalam hal persusuan satu orang saja yang mengaku diterima oleh Nabi. Ulama membahas itu teh apa? Litaharuj anis subhah, untuk berlepas atau menjaga dari subhat ketidakjelasan. Nah bu bahaya kan teu meunang melakan ti kebon nu teu dihalalkeun mah. Kalau ternyata kan bisa jadi kumaha lamun nipu si mak tadi teh. Karena wah barang bukti bisa nggak bu dicek tak ayah tapak bibir maneh di dia yeuh biasa teh bu moal ayah bukti teh henteu kan kira-kira mun dicek bu A menyusui B yang bukan anakna darahna dicek ayah kesamaan moal wallahu alam sigana moal kan nggak susah bukti nah bu bisa jadi nipu kan tapi bisa juga bener kumaha mun bener leuheung nipu malah tinggal pisah. Tapi kalau benar ternyata dia menikah dengan yang sesusu, yang wallahu alam nih aya naon gitunya, berarti kan Allah mah bu tidak akan melarang sesuatu kalau tidak ada madorotnya di situ. Makanya bisa jadi putusan Nabi itu bisa jadi kan salah nu tadi teh, bisa jadi si nini tadi teh poho, ari poho makan sok inget, pernah saya susui, kok bisa inget kan? Nah. Makanya kenapa Nabi memutuskan diterima kesaksiannya untuk menjaga dari ketidakjelasan. Kenapa? Subhat
ketidakjelasan harus ditegaskan. Makanya khawatir kalau ternyata pengakuannya benar, kamu jatuh pada haram. Makanya apa? Akhirnya dia berpisah. Tapi yang jadi bahasan, apakah ketika dia menikah dengan istrinya dan punten berhubungan suami istri dosa teu harita? Nah teu dosa? Tah, hiji tah salah teu nikah jeung saudara sesusu? Henteu. Acahan bu pertanyaan. Salah teu nikah jeung saudara sesusu? Salah. Salahkah berhubungan dengan saudara sesusu? Salah. Tapi karena tidak tahu, dosa teu kesalahannya? Kesalahan yang dia lakukan tidak dianggap dosa karena al-khoto, ketidaktahuan. Hiji, ya contohnya. Dua, orang contohan deui. Menikahi perempuan yang hamil sama orang lain boleh tidak? Kalau dihamili sendiri, itu ada ulama yang membolehkan. Di KUA pan bu mentelpat kengeng asal kunu melakanana. Tapi lamun kunu lain melakanana kan ayah hadis temenang nyeboran pepelakan batur. Ya gitu kan. Nah, tapi kalau guru-guru kami lebih ke patwa temenang dikawinkeun pokoknya mah. Rek nu melakan komo nu teu melakan mah. Apa sadud dariah supaya menutup peluang orang melakukan kejahatan yang sama. Matak tong dikawinkeun. Nah, ieu mah takdirna bu, misalkan ada seorang nikah. Ternyata bu, istrinya teh geus aya nu ngadepean. Ngan teu apal. Sabulan pernikahan, 2 bulan teu head wae, da katingali salat wae, Neng. Nah, geus nikah teh asa acan pernah katingali libur akang teh. Akang teh asa praktek wae teu libur-libur. Berarti geus namper boa gitu. Hayu atung parios atos we tawakal ka Allah wios we. Atuh hoyong ngayakinkeun lamun geus waktosna janten mah janten hayang ngayakinkeun akhirna naon dicek ka dokter kandungan. Ternyata positif hamil atoh salakina. Ditanyakeun ku dokter teh, "Pak, da ini mah sudah 4 bulan lebih." Hah? 4 bulan? Pan kuring kawin gerek 2 bulan. Iya ini mah udah 4 bulan pak. Lebih malah. Reuas tah. Iya saha nu ngadepean da teu rumasa. Keur masa bobogohan mah boro-boro nyabak kitu wani. Komo kitu mah berarti anu ngadepean. Tah, pertanyaanana. Sah nikahna teu? Tah, sigana tadi kan. Henteu berarti nikah. Dia kan berhubungan suami istri rajin 2 bulan teh budak pan teh head teh ayo. Ternyata anu jadi lain pepelakan si eta. Si eta mah nyeboran mungkul. Nu jadi mah pepelakan batur. Karena sudah tumbuh. Kalau sudah punten bu, sudah tumbuh dari janin orang lain atau dari pepelakan batur bisa hamil deui moal. Manyan 2 jadi 2 hamil jadi kieu 2 aya cabang. Nu ieu tinu ka hiji nu ka 2 moal kan. Bu tetap 1. Bila sudah ada yang membuahi, maka tidak akan ada yang jadi. Kitu rumusna kan. Nah pertanyaannya, berdosakah ketika dia mohon maaf melakukan hubungan suami istri dengan perempuan yang hamil yang ia tidak tahu? Dosa teu bu? Nah teu dosa? Tah gitu. Pinter tah. Allah mau uning. Salah teu bu? Salah. Tapi dia tidak dianggap dosa karena tidak tahu. Tuh, tak apal. Tilu orang contohan deui riwayatna. Sebut sabaraya, geus setengah 12 kurang. Katilu. Ada seorang sahabat namanya Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami. Dalam hadis riwayat Imam Muslim kalau tidak salah ya, atau Imam Bukhari lah. Riwayat Imam Muslim kalau tidak salah hadisnya ini. Ia mengatakan baina ana usolli ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika aku sholat bersama Rasul. Kemudian idrojulun atosa. Lalu ada seorang laki-laki bersin. Fakultu kata Muawiyah. Aku langsung respon mengucapkan yarhamukallah. Jika sholat bu. Ayah jalan bersin. Haji gitu. Kontan langsung saya nyebutkan yarhamukallah.
Orang-orang kemudian memandangi aku, kata Muawiyah di perlong kieu. Dibalas jol kieu. Naon maralotot jol kitu we Bu. Jadi ketika diperlong gitu, naon maralotot cenah ka dieu gitu. Setelah ngomong begitu, para sahabat nerpakan ini apa pahanya. Artinya jempling tong ngomong keur salat, panteu kieu. Tong ngomong sia keur salat ieu kan teu kitu Bu. Mereka berisyarat dengan menepuk pahanya. Menyuruh supaya dia diam ulah ngomong. Kan pas yarhamukallah pas di radio kitu jo. Naon marlong yo kitu kan. Kareplok kieu. Beres salat dipanggil oleh Rasulullah. Geus geumpeur ya. Aduh, aya naon ieu Bu abdi lepat ya. Ternyata Bu, tidak ada wajah-wajah kemarahan dari Rasul itu. Lalu Rasul menasihati orang tadi, inna hadhihi sholata la yasluhu fiha sayun min kalamin nas. Salat itu tidak layak dimasuki ucapan manusia. Itu dicarekan ku Nabi di piwarang wihandi itu salatna. Naha teu apal. Matakna ku Nabi ditegaskeun inna hadhihi sholata la yasluhu fiha sayun min kalamin nas. Salat itu tidak layak dimasuki ucapan manusia. Ta eta quote-na tah. Ya karena tidak tahu. Contohan deui. Ada orang Bu balik ka bumina. Lalaki teh Bu. Geus 3 poe teu uih. Datang teh Bu. Dah sono kebruk kejadian. Geus caang ternyata lain. Ternyata naon? Tatanggana eta teh. Naon monlokan di dinya Bu. Jeung daekeun deui. Da marukana ge eta salakina da biarna datang. Dicaangkeun, alah geuning lain, itu rawas. Alah geuning akang lain. Kumaha dosa teu Bu? Da teu ngan asa kacida. Ieu mah andai kata, Bu. Nah, salajengna aya keterangan ieu. Nalika Nabi jeung para sahabat nuju ruku, Abu Bakroh di luar keneh ruku bayi lempang bus we kanasap. Beres salat ku Nabi teh si anu bieu-bieu cenah ruku saacan nasap cenah. Abu Bakroh apa kata Rasul? Zadakallahu hirsan wala ta'ud. Semoga Allah menambah semangatmu, jangan kamu ulangi. Diartikeun oh mun kitu mah rakaat salat teh dikawitan tina ruku. Geuning eta teu dipiwarang malikan deui. Mun kitu mah leres salat teh lamun imam makmum ke ruku urang tilawang keneh kudu ruku gitu. Kalau saya lebih memahami lain eta, tapi apa? Justru nuku Nabi di wala tahu teh entong dibalikan deui eta ruku saacan asup kanasap. Ku Nabi Bu teu dilepatkeun karena naon? Teu apal. Nah, ieu adamul ilmi kulantaran teu apal. Hiji deui meh rada seseg ieu. Contona. Lamun hakim salah mutuskeun dosa teu? Nu layak dibunuh salamet, anu kuduna teu dihukum mati malah maut, dosa teu Bu? Tergantung popoyan nu digantungkeun. Kieu hadisna, idza hakamal hakimu summa jtahada fa asoba falahu ajroni. Bila hakim memberi atau harus memutuskan perkara, kemudian dia bersungguh-sungguh dalam memutuskannya, hanya tengah asal Bu, dipelajari ku hakim teh. Pak asoba, ternyata putusan hakim benar, maka hakim dapat 2 pahala. Ternyata Pak ahtoa salah hakim teh Bu, hakim tetap menang 1 pahala. Tapi kalau hakim Bu punten memainkan hukum, menghukum yang tidak bersalah, membebaskan yang bersalah, dosa teu Bu? Dosa.
ditakdirkeun Bu algojo ieu. Algojo membunuh akibat putusan hakim nu salah. Dosa teu algojona? Padahal aya kaidah fikih kieu. Kullu hadisin takdiruhu bi aqrabi zamanihi. Setiap kejadian diukur mana yang paling dekat pada kejadian itu. Putusan hakim jeung pedang algojo anu paling terakhir menghilangkan nyawa nu mana? Algojo. Berarti nu dosa saha? Hakim di dieu mah. Karena algojo mah hanya melaksanakan siga kamari uninga ibu versus Ferdi Sambo. Ari Ferdi Sambona dihukum sabaraha tahun? Hukum mati. Nu ngabunuh sanes? Sanes. Nu ngabunuhna saha? Baradae. Aduh, apa sih Bu berarti memantau ya. Baradae nya. Padahal dia yang membunuh, tapi kenapa dia tidak dihukum mati? Nah, karena dia ketaatan, Bu. Hakim teu dosa karena terbatas ilmunya. Hakim bisa nggak bisa menentukan mana orang ngawadul jeung teu ngawadul? Bisa teu kieu? Sok ngomong. Alah wadul kamu mah. Bisa teu Bu? Henteu. Lie detektor juga belum tentu itu benar. Karena urusan hati manusia teu bisa dibongkar. Tah, makana kieu kata Nabi, ana inama ana basarun. Saya itu manusia biasa. Bila kalian mengajukan perkara kalian kepadaku, bisa jadi aku akan berikan kemenangan kepada orang yang paling jago, paling hebat bicaranya. Mun urang mah ayeuna nu ieu pengacara Hotman Paris. Nu ieu pengacarana Unpad lulusan tahun kamari. Atuh hese kalah kelas atuh. Ieu leuwih jago ieu ngomongna, leuwih mahal. Bisa jadi Bu hakim memutuskan dia pemenangnya. Padahal ternyata Bu anu bener nu itu nu eleh. Nabi menyebutkan siapapun yang dimenangkan perkaranya, padahal dia tahu itu bukan haknya, aku sudah siapkan baginya api neraka. Nah, Nabi manusia biasa, terbatas ilmunya. Tak eta khoto mana pertama teh naon Bu? Teu apal ilmuna. Ngan teu apal teh masa umur-umur teu apalna? Henteu Bu. Setelah tahu apa masih boleh? Tahu itu sudah sesusu. Wios da kamari mah teu apal ayeuna mah urang tuluykeun we. Henteu Bu. Geus apal mah eureun. Nah. Dua, makna khoto tu bigoiri ambin teu kahaja. Keur perang. Rek manah kafir mitoha ngaliwat. Jebret teh beunang ka mitoha. Alah bapak, nah bet bapak ngaliwat atuh gitu kan. Maot ta bapana. Bisa jadi salah membunuh. Kan zaman Nabi mah aya, Bu. Termasuk pembunuhan tidak sengaja itu ketika orang salah ijtihad. Misal, kalau tidak salah ya, orang mau dia tangannya putus, diudag gitu. Rek dibunuh, dia menyebut la ilaha illallah. Alah siap pura-pura paehan we, Bu. Ternyata itu kebayang-bayang wae. Diadukeun ka Rasul. Apa kata Rasul? Kenapa tidak sekalian kau belah dadanya? Kau lihat isi hatinya, apa dia jujur atau tidak. Kan tadi nah aku maneh dibunuh. Alah pura-pura. Rasul paling ge la ilaha illallah teh naon? Sieun ku pedang abdi. Nabi kan mengatakan tidak sekalian kau belah dadanya. Lihat isi hatinya. Saha nu nyaho bener. Tuh eta teh pembunuhan tidak sengaja. Lain kieu Bu, nuju nyupiran, nabrak, maut, itu bukan pembunuhan tidak sengaja da teu niat ngabunuh, eta mah kecelakaan. Maka unsur ketidaksengajaan tidak dosa. Bu, ari nyiku salaki dosa tuh. Urang kulap jo habak tadi salaki di siku bocor getihan tah. Ari mamah kunaon ieu cenah jol nyiku sare ngimpi mamah teh ngalawan perampok opatan di siku ku mamah teh ternyata irung salaki. Dosa teu Bu? Pan teu dihaja. Keuh na beda deui eta mah Allah uninga Bu. Ngajejeg jeung kajejeg dosa teu Bu? Siga kieu lamun nyebut uf atau kanu jadi ibu rama kengeng henteu
Jok kieu. Ah si mamah mah bisaan masakna dosa teu? Apaan teu menang dia? Si mamah salah dosa teu? Jadi naon atuh nu dosa? Lain atau ufna, tapi ucapan yang menyakiti orang tua. Satu saat Bu, ayah budak ngajejekan indungna teu doraka. Henteu Bu, geus SMP, naon cing paregel ieu pangajejekan geus dijejekan. Dijejekan, iya atuh belah bahas deket ieu mastakana jejek dijejek beuheungna. Dosa teu Bu? Naha? Karena bukan untuk menyakiti. Bahkan bapana ditonjokan teu dosa. Cing ieu teh alah teu karasa tenggelan ditenggelan kurang tarik ditenggelan tarik Bu. Doraka teu Bu? Karena bukan menyakiti. Dari do bapana ge da ieu mah dalam rangka terapi teu naon. Tuh. Makanya kembali ke Allah Maha Rohim. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Wujud penyayangnya di saat manusia punten Bu meninggalkan perintah Allah, salah atau dalam melaksanakan perintah Allah, tidak dianggap dosa bila tidak tahu. Ibu apal kasus orang Arab gunung nu kencing di masjid ku Nabi diseuselan teu? Naha? Apal. 2. Waduh, geus jam setengah 12 kurang deui. Yang berikutnya An-nisyan, lupa. Lupa teh menyebabkan orang tidak ingat. Dan kalau orang tidak ingat itu suka lupa Bu. Nah gitu. Bu, tiasa teh ibu menolak lupa? Susah. Menolak tua apalagi. Bu, hilap meneges manusiawi. Lupa itu karena kita pernah ingat. Betul kan Bu? Ibu di dia aya nu kantos hilap surat Al-An'am. Can pernah hilap kan? Nah, can pernah apal. Matak penyakit nu apal masuk hilap. Tuh. Matak hilap mah orang yang lupa itu terhormat, pernah ingat. Abdi mah Pak Ustad alhamdulillah seumur can pernah poho Al-Baqarah da can pernah hafal. Mata tips supaya ibu dan bapak entong pohoan tong sok ngapalkeun. Nu teu ngapalkeun mah moal poho ngan bodoh saumur-umur gitu ta eta. Nah, Bu, lupa ini di luar kemampuan diri kita. Nah, satu saat kan orang teh diparentah ibadah ya. Baik meninggalkan atau mengerjakan. Satu saat Allah memerintahkan, Bu, hilap. Nu gampang. Salat we. Allah menegaskan innas sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Salat itu kewajiban yang Allah tentukan waktunya. Ibu kerajin kengeng salat lohor ti ayeuna. Ada nuju rajin abdi mah sakantenan jeung Isa ti ayeuna. Tiasa teh Bu? Nu rajin lain artina salat diawalkeun ti ayeuna, tapi salat mah tetep kedah dina waktuna. Tapi satu saat orang lupa. Wayah kieu inget peuting teh can salat Isya euy. Aya ante Bu. Da kadang-kadang kitu abdi ngalaman. Aduh. Jol kenuju naik motor asa peuting teh can salat Isya nepi kaliran heula abdi motor teh bus standarkeunna di Cicaheum tah diinget-inget heula aduh asli peuting can salat Isya da abdi pangawasan maghrib langsung ke acara kedua di ditu jamaah geus ngumpul siga kieu lamun abdi salat heula wah tada teuing kan ngantosanana langsung we engke we tos beres ngaos abdi salat Isya tanya jawab hilap we Bu wangsul ka bumi teh jam 10:30 wengi maca buku we Bu pada can salat Isya nah eta ku hilap teh ari hilap sok teh emut tungtuna Bu salat subuh biasa nah ngadadak jam 8 pada angkat pengawasan jo tek ka dieu teh peuting teh asa can salat Isya inget aduh asli can salat Isya untung aya dalil man nasiya sholata
Dina riwayat lain au nama anha fal yusolliha idza dzakaroha. Siapa yang lupa sholat atau ketiduran, sholatlah di saat dia ingat. Abdi emut jam 8 sholat dina waktosna sanes dina waktosna pan waktos inget. Abdi ingetna jam 8 jadi waktosna waktos inget. Ai niatna kumaha nya niat sholat anu poho tadi. Tah sholat teh aya 2 Bu, aya hilap sholat. Tadi hilap sholat. Dosa teu Bu? Dosa sholat isya jam 8 karena hilap? Henteu, kan karena hilap Allah mengampuni kesalahan. Salah teu mun sholat isya jam 8 enjing-enjing? Salah. Tapi dosa teu ketika saya sholat jam sakitu kulantaran hilap? Teu dosa. Allah mengampuni kesalahan karena lupa. Hiji lupa mun mau pohokeun salat dosa teu Bu? Nah beda eta mau pohokeun salat. Tadi mah lupa salat, ayeuna mah dina salatna poho. Contoh, Allahu Akbar. Urang teh hilap ke ieu rakaat kasabaraha? Aya nu kantos kitu? Sering? Wah bahaya ieu mah. Allahu Akbar kita 2 3. Da urang mah Allahu Akbar teh jadi Allahu Akbar segala kata remong. Segala perkara inget kecuali salatna. Jadi segala perkara inget kecuali nepi ka kacamata bapana anu diteangan tadi keur salat nembe takbir jol kabayang. Matak beres salat assalamualaikum tuh pa di lohor mari. Berarti ke salat ngabayang-bayang. Aya nu kieu Allahu Akbar jol serenge seuri. Nah aneh jol seuri cenah. Diperhatikan si mama jika nunggu mujeng sholat teh ternyata Bu beres tanya sholat ai mamah kunaon bebieu jika nu seuri ke sholat teh mamah teh panggih jeung popotongan menigagah keneh jadi inget baheula cenah kitu serenge seuri tuh keur sholat teh Bu akhirna sok kieu Bu karena otak kita pikiranna sibuk ku di luar sholat sok poho ieu teh di rakaat sabaraha kitu nya Bu nya ayeuna masak naonnya masak daging hayam cikeneh kamari ayam goreng Allahu Akbar sayur kacang si bapak asam urat paur sami Allah masak gule eueuh dagingna Allah pas assalamualaikum salam inget alah masak bacem tahu jeung tempe we berarti selama sholat Bu biwir ngucapkeun pikiran makana pasakeun tah makana Bu kadang teu saeutik jalma poho rakaat bahkan Bu salah bacaan dina gerakan ieu aya ruku maca Fatihah geus walad dolin kerek sadar ieu teh keur ruku nu paling parah tahiyat jadi qomat anu syadu alla ilaha hayya ala shalah hayya falah qad qomati shalah qad qomat Allahu akbar la ilaha illallah nah jadi qomat Bu naon ngalamuna jero teuing da teh sering sih waduh bahaya matak pentingna salat berjamaah teh eta Bu lamun berjamaah nu sok poho imam makmum nu berjamaah imam makmum nu sok hilap Bu tah lamun imam hilap wartosan tong ulah diantepkeun wartosan teh eta pentingna nu paling parah mah lamun makmum hilap imam teu riweuh tah abdi kantos Bu salat tarawih 4-4-3 abdi mah geus yakin 4 tuluy tahiyat jo subhanallah jadi abdi bingung kan subhanallah alah itu nah bingung abdi teh da yakin Bu pokokna mah rawe-rawean mulung-mulung kuntung Bu abdi mah bertahan salam weh ditaros Pak hari abdi lepat naon mohon maaf Pak Ustad barusan Pak Ustad sholatnya baru 3 rakaat oh begitu saya tanya ke jamaah lain laras 3 4 atos 4 oh berarti si bapak iya nu salah tuh gitu Bu tah nu paling parah naon Bu ka Jumatan ieu pan ibu mah tos apal 30 genep juz tadinya surat salat Jumaah imam maca surat Al-Infitor Bismillahirrahmanirrahim. Idza samaa'u
انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بؤسرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ya tapi sama imam makmum calangkeung innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaki fa amma man utiya kitabahu biyamini tungtungna jadi al-insikok bu eta ari hareupna al-infitor ari tungtungna al-in jadi cek tina ngalagu mah medley ya teh saha nu salah makmumna ngalamun sidik al-infitor di bejaan naon siga kieu bu nu mabari masakeun thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilus solihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Allahu akbar. Saha nu salah makmumna ngalamun. Matak makmum ge kudu konsentrasi. Imam salah biasa, makmum nu poho luar biasa. Tah eta mah salah atau lupa dalam salat. Dosa teu Bu hilap tina salat? Henteu, apan hilap. Tah aya we solusi nu namina sujud sahwi. Tuh kitu tah eta mah hilap dina salat. Keur saum urang teh. Bapana jam 7 masak sangu goreng. Seungit teh. Naon ieu teh wayah kieu anu seungit sangu goreng. Gugah isen teh kacai heula ai pas kadieu keur tuang bapana. Sarapan. Pak nuju naon sarapan rek ngantor ari bapak teh emut justru mata ge inget bapak teh mama cing atuh salah kirek gawe tinggal lain nyiapkeun sarapan bapak kerek ngantor kudu masak heula apan mamah kerek heueuh cik atuh pan bapak rek ngantor apa surti hudang teh tong beurang teuing ye untung ya sesa nu keur peuting ya sambal disambal we ku bapak teh cing kira-kira wartosan antepkeun Pak ari bapak pan ayeuna teh keur saum bulan Ramadan. Astagfirullah ari mamah bet ngabejaan atuh. Nah Bu, bapak can nginum. Lada eta teh Bu. Menang heula teu? Wah, panas Bu, menang heula. Matakna lamun aya nu poho bejaan antepkeun heula. Serba salahnya nyaeta memimilikan we tuh matakna lamun urang keur saum heug poho teraskeun pohona teraskeun saumna teraskeun heula pohona sangu goreng tos seep sapiring kocekeun kopi manis Bu tos seep sagelas udud ge seep sabatang Pak ari bapak poho kunaon pan Ramadan eta alhamdulillah tak kitu. Jadi moal istighfar nu ayeuna alhamdulillah nuhun Gusti tos sampun nu mah istighfar naon lada ieu mangkaning jam 7 jauh keneh ka magrib Bu. Tah dosa teu Bu kana hilap henteu sapatemon suami istri berang-berang poho dosa teu ngan anya menyeduaan poho bareng. Nah, jadi karena orang lupa tidak dosa. Tuh. 2 tah terakhir. Waduh, 5 menit deh ya. Yaitu Allah tidak menganggap dosa satu kesalahan karena istiqroh. Istiqroh teh kapaksa. Ari kapaksa teh biasana 2. Hiji kondisi yang memaksa. Misalkan dalam satu ayat ya surat Al-Baqarah 173 saja. Ketika Allah mengharamkan memakan 4 hal. Naon Bu? Bangke, darah, babi dan yang disembelih bukan karena Allah. Lalu satu saat
manusia dalam satu kondisi namanya darurat. Daruratnya Bu aya batasanana. Satu, darurat itu betul-betul terjadi atau diprediksi terjadi. Daruratnya artinya betul-betul atau diprediksi akan terjadi, dan sifat darurat itu mengancam keselamatan jiwanya atau bisa jadi mengancam kehilangan anggota tubuhnya. Darurat ya Bu, dan tidak ada pilihan lain. Maka dalam kondisi tersebut aya anak babi, urang lapar Bu, lamun urang tetuang maot kulantaran geus 2 poe teu manggih tuangeun. Aya anak babi kengeng dituang Bu, paehan heula, paehan heula. Pertanyaan kedah dipencit teu? Mun dipek-prek haram teu? Haram. Mun dipencit jadi halal. Sekali deui. Anak babi dipek-prek ku urang. Haram teu? Teu dipencit. Berarti lamun dipencit halal. Sarua haramnya atau lebih haram ya nama? Kieu bangke haram teu Bu? Upami bangke babi lebih haram. Atau babi yang mengandung babi kumaha? Sami haramna. Ustad ieu mah leuwih haram. Nah, mencitna teu make bis. Bu dah hese mencitna ge babi ge geus hese newakna ge Bu, emang hese newak. Nah bet anak babi da indung nama teu wani. Anakna we pek-prek kurang teh po paledog paeh tah. Geuy ku batu Bu, paedog. Paedog ku nyiruh hese. Paedog ku batu paeh tah. Dituang ku urang teh. Halal haram ngan teu, lamun halal menang mekel. Ternyata ngeunah anak babi teh. Di jalan jaga-jaga urang mekel 1 kilo 2 kilo mah da aya opat anak babi teh kengeng Bu. Nah, aya kaidah fikih kieu. Ma ubiha lid-darurati ad-daruratu tubihul mahdurat. Hiji, sesuatu yang darurat apa yang haram itu dibolehkan dalam kondisi darurat. Makanya ad-daruratu, kondisi darurat membolehkan apa-apa yang dilarang. Hiji, tapi kaidah kedua begini. Ma ubiha lidorurati yuqaddaru biqadariha. Sesuatu yang dibolehkan karena darurat diukur atas dasar kebutuhannya. Contoh, ibu pariksa ka dokter, lain mahram ibu, kengeng nyabak kulit ibu, kengeng ningali aurat ibu, disingsatin leungeut, disingsatin bahasa siapa? Disingsatin mika dieu. Aurat sanes Bu, disuntik, kan disuntik ayeuna mah mun teu di dieu. Kadang baheula makan di dieu. Kadang sigapun biang di dieu teu tiasa. Di dieu teu jaga nuju abdi Covid Bu. Abdi kan can abdi mah sieun ku jarum ti bareto Bu. Matak daripada disuntik mending kabur abdi mah kabur eta da kabur. Ai keur Covid makan hese kedah diinfus harita nuju Covid teh di Bu di penjara di Hermina harita. Di non diisolasi teh. Di dieu teu sebet lebet. Di dieu teu masuk, di dieu mesti lulubang tungtung lama teu jadi. Tauih we. Pak wis bapak mah isoman we di dieu di naon di infus ge hese bapak mah cenah naon kurang eut pan di dieu abdi teu dipasihan eut ti awal oge gitu kan. Uih. Nah, ini Bu di sini tidak bisa disuntik akhirnya diporosotkeun di dieu. Dupi dokter kengeng ningali aurat pasien. Teu kengeng atuh enak. Atuh ngeunah jadi dokter atuh. Mana ibu ningali, mana ibu jadi dokter menang Bu, teu kengeng dokter oge. Dek dokter kandungan, dek non teu kengeng ningali aurat pasien mah. Hanya ada masakoh, kesulitan. Punten, ibu uninga kan lamun bade lahir aya pembukaan 1 2 3 mereka sabaraha Bu? Dicekna kumaha? Tak apal kan ya.
nya ku dokter dokter awewe ku dokter laki dicolokna kumaha tiasa mi orang salakina Pak abis abis yeun dosa ku bapak we colok cek bapana teh dok kumaha ngukurna ieu teh kieu urang contohan ku dokter atuh geus si awal tah Bu kan ini masakoh dokter tidak bisa melakukan tindakan kecuali harus melihat aurat kan teu bisa kieu punten bunya punten maka al-masyaqqatu bimanzilatid darurah. Kadang dalam kondisi masakoh kesulitan sekedukan dengan darurat. Kalau darurat membolehkan apa yang dilarang. Ningali aurat pasien haram Bu, yang bukan mahramna. Tapi kondisi tersebut memaksa karena dia tidak bisa melakukan tindakan. Memang lamun dioperasi diacuk Bu. Dibaragadalin dibuka bajuna kabehanana kan. Kenapa? Karena dokter tidak bisa Bu mengoperasi pasien ibu make gamis lengkap. Make kaos kaki juga susah. Maka kondisi ini darurat membolehkan. Catatan berikutnya, sesuatu yang dibolehkan dalam darurat diukur atas dasar kebutuhan. Nyuntik butuhna sakit, nah diporosotkeun nepi ka setengah meter. Dorakana leuwih. Siga kieu imah Bu. Imah heureuy nya tong sakeun tong dianggap serius Bu. Ada anak bertanya pada bapaknya. Lain gitu. Si Umar jadi salah. Aya anak alim nyusu. Tos tilu dinten ese nyusu teh. Dibawa Bu ku ibuna teh ka rumah sakit. Dibawa ke rumah sakit. Aya naon ieu teh? Akhirnya dokter manggil, bawa we Bu. Bawa we. Bu, punten ada apa? Ini Dok, anak ini nggak mau nyusu ke ibunya. Emang kunaon Bu? Ya nggak tahu. Coba periksa tuh apanya? Bayinya bisi aya non radang. Enggak bayinya mungkin kayaknya di sumber asinya. Boleh diperiksa? Ya nggak apa-apa dok dibuka weh. Iya ibu ini mah nggak ada asinya. Makanya nggak mau nyusu. Ya dah saya mah bibinya. Ari indungna kamar nuju ka WC heula Pak Dokter. Nah atuh main buka wae. Da dokter kasep atunya eta mah Bu. Lain eta mah Bu. Tah punten ai dokter kengeng ningali tetep teu kengeng Bu. Tong kena dokter jadi halal ningali aura jeung Bu teu kera-kera dokter amangga da ka dokter mah kengeng gitu henteu Bu tetap hukumna haram. Maka itu pun ada aturannya. Taya kondisi memaksa. Kamari nuju Covid aya nu divaksin di dieu. Alhamdulillah. Seueur nya. Misal vaksin teh tinu haram boleh tidak? Tidak boleh, haram tetap Bu. Tapi kondisi memaksa. Lamun teu divaksin membahayakan diri kita. Karena ini dipastikan Bu secara ilmu penyakit ini mengancam jiwa. Maka yang haram jadi hukumnya dibolehkan. Atau yang kedua, tadi mah kondisi, sekarang mah ada pihak lain yang memaksa. Aya nama. Ditekan Bu, ceraikeun anak aing sia. Mun henteu lu gue en. Gitu kan. Ceraikeun misalkan. Atau ceraikan istrimu atau kamu mati. Karena aku sudah menunggu jandanya. Misalkan, wah, ceraikan di bawah tekanan dia tanda tangan, menceraikan istrinya, sah tidak? Tidak sah. Dia dosa tuh, henteu, bukan kapaksa daripada leungit nyawa. Tapi anu kieu, wios dicerai da abdi geus rudet buka pamajikan memang apa? Eta mah lain deui Bu. Dalam satu ayat ya sini di dalam surah An-Nahl ayat 106, Allah berfirman, "Waman kafara billah mimba di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman." Siapa yang kufur kepada Allah setelah beriman, dia akan mendapatkan kemurkaan kepada Allah. Jadi murtad Bu, kufur setelah dia iman, Allah murka. Kecuali orang yang dipaksa
mengucapkan kalimat kufur sedangkan hatinya tetap tenang dengan keimanan. Artinya tidak berdosa itu. Kasus yang menimpa Ammar bin Yasir kalau tidak salah ya. Dipaksa mengucapkan kalimat kufur dan dia mengucapkan. Daripada naon? Leungit nyawana. Maka para sahabat mengecap, wah ieu murtad ieu. Tapi turun ayat ini, dia kapaksa. Sabab lamun teu ngomong kitu bakal leungit nyawana. Tah inilah Bu bentuk kemurahan Allah. Ketika manusia dituntut baik mengerjakan atau meninggalkan. Prinsip syariat la yukalifullahu nafsan illa, Allah itu tidak akan membebani seseorang kecuali atas dasar kemampuannya. Ada saat orang tadi karena ketidaktahuan, kan ibu biasa nolak Bu, ketidaksengajaan atau lupa atau dipaksa dia melakukan kesalahan, sadar ia teh salah Bu, tapi kapaksa. Baik ada yang memaksa atau situasi dan kondisi yang memaksa, maka itu tidak dianggap jadi dosa. Sakitu nu kapihatur tos tabuh pas tengah 12 kirang. Saya kembalikan kepada Bapak MC yang keren hari ini. Silakan. Nata jadi kumah. Tongkokan nu kitu bunya. Urang kasih perbandingan gini. Kalau orang bangun jam 6 pagi belum sholat subuh, wajib sholat subuh tuh? Niatna kumaha? Nah, gitu. Sholat subuh nu kaberangan gitunya. Nah, kan dua hadisnya, kalimatnya, man nasiyas sholata au nama anha. Siapa orang yang lupa sholat atau ketiduran, sholatlah di saat dia ingat. Nah, tadi saya beri contoh anu ketiduran. Dalilna naon? Nabi pernah Bu kesiangan sampai matahari meninggi, panas. Nabi memerintahkan kepada Bilal, adzan Bilal. Adzan naon? Subuh. Lalu Nabi sholat qobla subuh. Niatna naon? Qobla subuh. Lalu Bilal qomat, Nabi berjamaah sholat subuh. Niatna kumaha? Niat sholat subuh. Tah itu nu kasiangan, sama dengan lupa. Kan sama-sama di luar waktu ya. Ayeuna emutna jam 8, niatna sholat Isya. Anu nganggo usoli masuk nganggo kodoan. Eta teh di kodo. Makanya bab sholat ini oleh ulama ada yang menyebut tentang babu kodo il pawaid. Mengkodo sholat-sholat yang lewat. Itu bukan istilah dari Nabi. Ulama aya nu ngajudan teh kodo namina. Nah makanya kodo kita terima kalau dalam arti nu eta maksudna. Bila orang ketiduran, bila orang lupa, maka dia melaksanakan di luar waktu yang ditentukan. Ai niat kumaha? Niat mah tetep sholat isya. Nah hate teh. Seperti Nabi, walaupun geus lewat waktuna sholat subuh, Nabi sholat qobla subuh, Nabi ge sholat subuh. Niatna niat sholat subuh. Ngantong ditambahan abdi niat sholat subuh nu kaberangan, ya Allah tekedah eta. Gitu. Atau seorang niat sholat subuh. Begitu barangkali. Kumaha Ibu Bapak MC? Dari bapak-bapak mungkin ada yang mau bertanya. Pak itu dulu, Pak Yusuf. Baik. Bagaimana kalau orang meninggalkan majelis yang belum ditutup? Lamun baheula lalajo wayang golek can beres geus balik bakal dipegat ku buta. Aya teu butana eueuh teh nyingsieunan. Nyingsieunan ame naon dalang di lalajoana nepi ka beres. Hukum meninggalkan majelis ketika belum selesai tergantung karena apa. Bisa jadi karena ada satu keperluan atau punten al mulesu mules
Atau ada hal lain yang memang penting. Nah, adabnya orang itu izin terlebih dahulu. Nah, dulu mah orang ngacung, Pak Ustad abdi ti payun nuju naon bade aya keperyogiatnya, silahkan. Itu adabnya. Kalau meninggalkan pun teu dosa, hanya sisi adab saja. Tapi kan pengajian tak aya dua, aya skupnya kecil, aya juga dipiade. Ari ustadna ningali teu mustamina. Mun uih ti payun ka tinggal teu? Henteu. Makana uih ti payun tergantung, Bu. Insya Allah moal dipegat ku buta, moal dipegat ku malaikat maut moal, bocan waktuna maut mah. Tapi orang meninggalkan bisa jadi karena ada satu keperluan yang mendesak. Nah itu boleh tidak? Boleh. Gitu. Ngan lamun belum selesai jeung ninggalkeun we, kan pertanyaan kunaon ieu teh? Teresep aing mah ka ustadna rudet balik we orang. Nah, kan lain deui. Bisa jadi ada orang begitu, nah naon? Bu eta mah itu pilihannya. Tetapi kalau misalkan ada keperluan nggak masalah. Kalau lingkupnya kecil bisa widih heula, tapi seperti ini banyak pun abdi teu apal. Karena ada satu kepentingan misalkan, Pah, ieu di bumi teu aya galon. Ieu si mamah geus hampir mati kehausan. Eueuh nu mangangkatkeun nya kabaksa ari kitu mah aya PRT keneh mangga. Jadi tidak ada masalah eta mah, silahkan saja. Seorang kecuali atas dasar kemampuannya. Ada di surat apa ayat berapa? Al-Baqarah 186. Ibu boleh pulang tapi gagal dapat door prize. Siapa lagi? Oh nya teu naon tadi mah hilapnya teu naon lah. Da hilap nu bieu mah Bu diampuni kan? Hilap. Kesalahan karena lupa itu diampuni teu naon. Dasar milik we sih Bu. Oke, Bapak-bapak. Tadi ku abdi disebatkeun terakhir kalau menyimak ini mesti katangkep. Allah berfirman, siapa yang kafir, kufur kepada Allah setelah iman, Allah akan murka kecuali kalau dia terpaksa. Itu ada dalam surat An-Nahl ayat berapa? Waman kaparo ba'da. Nah, waman kaparo bilah mimba di imanihi. Itu ada di surat An-Nahl ayat berapa? Ayo ngacung tuh. Pamit ngacung orang gentos gitu. Kayak bitan heula Bu, bitan heula. Pamaget heula. Mun teh pamaget berarti ka ibu-ibu deui we. Ibu-ibu atuh sok ngacung. Mangga MC nu mana? Nu mana? Itu. Ibu An-Nahl ayat ibu silahkan boleh pulang. Tapi ibu dapat door prize insyaallah. Cekap panginten hatur nuhun kasadayana ibu nyuhunkeun